Nincak bulan puasa Ramadan, warga miskin anu kapangaruhan ku pandemi COVID-19 di Leuwek Cipatat, Bandung Barat. Tapi kapoe Kamis pas sore taca nampak bantuan ti pamarentah. Harina sejumlah warga miskin di Cipatat nampak kahati warga sejenak anu lebih mampu ku cara ngabagikeun paket sembako ka imah warga sewang-sewangan. Mangrebu-rebu paket sembako didistribusikan langsung ka imah warga di Leuwek Cipatat, Bandung Barat. Praprakan ngabagikeun eta paket kabutuh pokok teh langsung dijajab ka imah warga selesai jina minangka tarekapikeun nyinglar sumebarna COVID-19. Warga anu nampa sumbangan paket sembako mangrupa masyarakat miskin anu dina emprona tepi ka poe Kamis pasosore atawa sapoe samemeh puasa dina pandemi COVID-19 tacan nampa bantuan ti pamarentah Provinsi Jabar. Padahal bantuan mangrupa kabutuh pokok kacida perluna keur warga kiwari dina waluratna ekonominya hareupan pandemi COVID-19. Alhamdulillah, bahagia. Selama ini sudah dapat bantuan dari pemerintah, Bu? Belum, belum. Baru ini. Baru ini? Iya. Di kebun. Di kebun? Iya. Bu, ini kan bisa nyari duit. Iya. Alhamdulillah bisa membantu anak-anak makan, bisa membantu sehari-hari. Bantuan ya seperti ini dari baru. Baru ini? Baru ini. Kalau ya. Dari pemerintah sendiri gimana? Belum. Bapak sehari-hari jualan gimana, Pak? Laku ya kalau dia keliling cikul gitu. Sekarang nggak jualan, Pak? Ya sekarang enggak, udah 3 minggu udah berhenti. Sakumaha anu kabewarakeun samemehna Pemprov Jabar ngaliwatan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, tacan nilai ieu medalkeun 18.000 paket bantuan sosial ka asup duit 600.000 pikeun warga anu kapangaruhan ku COVID-19, utamana anu asup kana zona merah tur kiwari dina kaayaan PSBB. Kiwari Bandung Barat keur memejehna ngalarapkeun pembatasan sosial berskala besar, tapi bantuan utamana pikeun warga miskin anu kapangaruhan ku COVID-19 tacan wae katampa. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.